Lalu les amat sia kadeleuna sim. Mad. Pan kunaon tuh? Henteu mad. Saredih be aing loba ondanganeun. Loba ondangan jing sedih sia mah. Biasana ge pusing sia. Lain kitu mad. Sedih nama aing mantan nikah jeung batur. Pusing mah geus puguh we mad aing jatilok boga duit. Rokok ge numpang bae ka sia. Atuh geus mantan ieu mad sia mah meni lebay. Doang eueuh we bae. Jula mun teu boga duit atuh hes be jeung oraitaana sia. Parah sia mah mad. Coba aing neuleuh surat undanganna. Yeuh mad.